Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diceritakan pada wangi iya kemalingan kejadian deui. Dina sebuah lembur Melayu nu ngaranna Kampung Kepuh, Pak Lurah keur santai di hareup rompokna jeung ningali wargana nu keur ngudag-ngudag sabari teriak maling maling. Nanya mana apa anaknya, anaknya dicopot karunya kemana, jadi kayak di mana, kamu nyopot kemana, si galau ke anakku, mana, enggak lah. Kenapa nyawan? Begadang jangan begadang, kalau tiada artinya. Begadang boleh saja, asal ada duitnya. Maling. Punten Pak. Mangga. Iya budak, tipe tinggi, main kaki tuan banget, ditutupan pan ge, pakai samping. Salah. Naon. Ayo kebung. Maling. Naon barudak sia. Penting kieu lupatan, mending ngos-ngosan kitu. Pak. Naon? Tadi aya maling. Maling. Dengar tuh lagi dia. Hari tadi anu make ieu, orang itu maling. Oh, Kak. Malingnya mana? Oh, iya. Barudak. Naon yuk? Aya maling tadi. Di mana? Tadi lewat cenah barudak anu ka ditu cenah. Geus kuari mending kieu bae. Sorangan ka ditu separo. Terus ka ditu Urang kemana? Oh, di ditu sorangan. Adi urang ke mana urang? Di ditu. Iya mendingan bagi tilu tuh pas. Tilu tiluan. Terus saya lagi lo kain tadi tuh. Saya Bapak ada kemana ya? urang nyata di dieu. Hati bapak ya. Urang di dieu aman ke nya. Geus naon kan posisinya kemana-kemana? Oh, geus. Pendak. Laporan tadinya. Siap. Ada di dieu. Ayah bae di budak. Kemari kepalingan sendal. Hari kuari tinggal tenda palingan naon meureun. Nyote ini sukma, tali putang ba kuno kepalingan. Ayo. Sing. Pak, lapor Pak. Kumaha benang. Tadi kan nyaan Pak. Di Sabang sampai Merauke. Jajar pulau-pulau. Bisa jadi. Lagu daerah. Lain. Lagu wajib lain. Nyak. Ada sorangan. Urang nanya bener-bener. Kayak Pak, hasilnya mah Pugu urang geus sarua teh nyaho. Pak, nih. Ampura ieu mah ya, ganggu. Siapa? Pak, mari mah nyokot TV, kulkas, motor, cukup tingkat teh bisa. Ari sararia, kunaon cenah saricing. Coba ngomongkeun naon. Geus, wadi nyaran itu. Nyaran. Nyaran maling kan?
Wis, ayo Nedi. Ayo paluran milu jeung barudak. Ayo Pak. Ayo. Asnya berangkat. Perawan dulu. Ayo. Mana tanya tadi maling? Mana? Mana tanya maling? Pak. Lamun teh di dieu yo. Kek, tenang. Buron. Tenang. Ulah gagah baheula urang. Tapi imam mencurigakan itu. Geus, Pak. Mending gobrak we. Kek. Kela. Urang deulan, baik-baik ke depan. Gobrak we, Pak. Assalamualaikum. Saya udah bro ya. Kek. Urang deulan gobrak. Dua, yuk. Woi, ayo naon yuk. Siapa malingnya? Serahkeun barang curian sia. Curian naon? Urang teu nyirina naon? Urang karaketas di WC. Teu percaya urang mah. Sok atuh lamun teu percaya mah tangan. Misalnya secara yuk. Saya bisa. Percaya urang mah. Jangan itu. Tangan. Lain, udah atur. Mana yuk? Mana? Ayat tadi dia. Nyatu pa nya, hampura lah, kan gitu mah, area mah. Hampura ya pa nya, orang jarang keluar. Hampura pa nya, hampura. Aduh, mana ya orang siaran kemana-mana? Mana ya teman? Mana deh? Mana dia? Ayo ya. Pak, saya coba ke urang nyala. Oh, geus teh. Ayo. Ayo. Kalau nanya hampura. Urang nyala lagi. Kamu neta kabarnya? Oh, siap, Pak. Oke, siap. Pak, gedung, Pak. Sirian karena itu. Sabar. Kenaon sia? Aduh, Pak. Urang ngomong jujur ya, Pak. Ngomong jujur naon sorangan? Jadi selama iya anu maling teh kami, Pak. Terus naon anjing sorangan maling? Karena kami butuh modal, Pak, yang biaya hidup sehari-hari, yang bayar cicilan motor. Sedih lah, Pak, hidup kami mah sedih. Dasar maling. Tenang. Ayo nama kibe. Urang bawa ka ditu lah ayo. Ka imah warga. Kasih. Tenang warga, ieu perbuatan anu teu bener. Nah, jadi kieu warganya, ieu pembelajaran bagi urang. Iya. Jadi yang aya masalah ceritakeun satu sama lain. Iya. Ulah dipendam, ulah maling, jadi ayeuna kudu kieu yo, nya. Tujuh. Geus ayeuna minta bape ka kabehan, jadi barang anu dicuri bikin di, oke? Mohon, Pak. Yes. Maaf ya, Pak. Maaf. Nah, ya. Maaf ya, Pak. Maaf ya, Pak. Udah nya. Mohon, Pak. Ya, ayeuna mah tosnya ka imana masing-masing banyak, oke? Bubar, geus beres, geus. Ayo.